Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dina kesempatan ieu urang sadayana tiasa silaturahmi ka salah saji pasantren anu aya di wilayah Panjalu. Alhamdulillah oke ayeuna tiasa langsung peninjauan budidaya kambing anu dikembangkeun ku salah sawio Santi Putra. Amin insyaallah moga mudah-mudahan ieu silaturahmi sareng tinjauan kangengah hirup-hirup usaha sareng pengembangan diri seorang santri. Santri harus mandiri, santri harus bisa, santri harus mampu berkaya. Ayo orang tinjau kalebet. Alhamdulillah name kalebet oge tos disambut ku takbir para kambing-kambing. Allahu Akbar. Hey, nya tesa kadangu kurang sumudayana. Hey. Alhamdulillah biasa diparengkan sarang anu nyepeng ya wilayah kambing. Assalamualaikum mak, kaman sehat? Sarang saja dengan? Sarang Ustadz Nono. Abdi pada ngiring wajah sedap yos. Hari itu suara sabarah puluh? Itu suara 30 ekor. Hari itu pesantren apa namanya teh? Jauhul Huda Al Mansur di wilayah Panjalu sana. Oh iya. Ari teh oh anu salah sawios dewan atanapi santri umpang usaha teh kumaha teh? Aya anu oh atanapi donatur kitu anu nyimpen di dia atanapi kumaha? Oh, janten dikelola ku santri gitu. Ai kawitna sabaraha puluh ekor tata? Kawitna ekor. Mohon. Sepalima. Oh, lamun sasi kurban gitunya. Oh, nya. Bisa dinten sabara kali ngarit ya? Sekali ngarit. Cuman dua kali marah. Oh, nya tuh. Tah kitunya pemirsa, nami tos wawancara ti kawit sabara puluh. Pikeun ka ayeuna berkembang maju. Ayeuna cuan ningali doma-domana sadayana. Ayo doma celi panjang. Kita namana, mang namina mang? Me. Ini iya kaya celian tapi tanuknya panjang kumah iya? Doma garut doma mana iya? Domba garut. Eh, ini muka eh. Lu senyanya kan iya? Kan nama tidak ya, saya orang iya? Pak kosong lah, mang kosong lah. Sungguh luar biasa ternyata ieu teh perkembangan usaha santri supados kemampuanana maju dina bidang peternakan domba. Ieu aya domba, aya me, oke aya kambing. Ieu kambing teh sareng domba sadayana ti salah sawios tiasa oge donatur, oge tiasa simpatisan. Anu supados para santri teh diasah dina bidang perekonomian khusus di bidang hewan-hewan. Oke, ini contoh pikeun urang sadayana supaya ulah putus asa kudu yakin. Bahkan ieu teh seueur anak-anakna nya mang nya. Ya, oke. Nu tadina tapi ingat urang ningu domba ka hiji syukur ulah ditinggalkeun. Seueur hikayat jeung carita pasti terang kanu namina salabah anu dipaparinan sajodo nepi ka leuwih 100 bahkan 1000 tapi eta intina teu syukur nikmat anu dicanakeun sareng titipan ku Allah Taala. Sok sanajan urang saeutik usaha tapi yakin jeung syukur ka Allah teu eureun-eureun maka insyaallah Allah Taala bakal ngalipat gandakeun usaha urang bakal bagja. Oh, ternak kurang bakal maju. Jadi, tolong abdi parantos ditamping dia di peternakan akang. Mudah-mudahan akang anu ngelolana sing sukses. Isukan amang sing jadi obos me, obos domanya. Amin. Oke, amang di dia mas antren sing kaya ilmu manfaat barokah. Abdi oke, doakeun nya. Sing kaya ilmu manfaat barokahnya. Siap, atur nuhun nya. Assalamualaikum.